Pantales, sepantales, ieu sepantales asli kuliner dalam negeri. Ieu sepantales yang tidak berbakteri, steril, bersih. Tah, saha anu bisa melipang lobana bakal menang hadiah kulkas anu anti tiis, anti dingin. Oge hadiah utamana. TV 2 in gede pek cobaan lajuanan lamun teu nolol eta panon, tapi tenang aya ubarna taweus mang agan gerah ye cobian tingal tah ye semplekeun nya tah coelkeun kana kalapa terus kieu cobian sok ibu-ibu salam bade meja. Asa iya sa sarenang usaingan dagang ya hebat. Geningan mah agan di dieu teh. Bade opat bungkus we. Mang abdi heula mang genep bungkus. Itu mana heula itu? Bingung mang mah. Ieu teh mang agan nya. Tenes Mas Diro. Atuh geura Mas Diro mah wayah kieu teu aya di dieu. Mas Diro mah wayah kieu keur ngorehan dapuran taleus kebon batur. Tah kitu matak Mas Diro mah ayeuna keur di kantor polisi. Ditewa ku lantaran nya kitu teh curaling. Tah, sabaraha bungkus nu meuteh? Sabaraha bungkus? Genep bungkus, Mang. Ieu nu bakal meunang hadiah mah aya genep bungkus kera. Kesabarnya teh. Da geulis teh balah. Iya. Tah, genep bungkus. Genep kali 2 30 salapan. Di kalapan teh? Di kalapan atuh, Mang. Oh, kalapan hilap. Tenang, Neng. Ayo jeng mang mah sabar. Buru mang hayang dapat TV. Ya oh, pasti tenang tuh kieu mungkusna tilap lap tuh. Gitu sok cepeng heula sabungkus. Mana cuma bungkusna teh mang. Cuma ieu teh pan supados tarti urang teh ulah gurung husu. Ulah semang tenang. Ih, mata leus istimewa murkana teh. Tah gitu, sok atuh Neng bantuan, Neng kakak molong, si Neng mah kumatuh kia mungkus na praktis, tilap, lap, tuh, pangnya pengen lah kuning, tah gitu. Abi hala mah genep bungkus. Sumuhun, supados adil, kadiasa bungkus, gitu. Tah, ngarahan teu pahiri-hiri, eta teh ngarah adil, gitu. Dua kelapaan deui cur, ari wina bade? Bade, Mang. Oh, bade, tuh. Gitu, tilap, kakak. Tunggu ibu. Tuh, gitu. Terus menang TV sah, tuh buru mah abis lah genep bungkus. Oh genep bungkus nyatu. Eh, aduh, si mana sih bungkus? Eh, kenapa gelisnya kia? Tada. Ya, aduh. Tuh, lap tuh. Tilu. Tah. Dua. Oh dua. Opat deui. Opat deui. Kela sekedap. Ya dua deui atuh. Sumuhun kayak sabar heula. Da ieu nu genep atos. Eh, si mang nilami. Orang dapat TV. Lap tuh. Lap. Tilu. Tapi mau yang kulkas. Kulkas, iya sabar. Opat bungkus. Mohon. Ngampil opat bungkus. Matuh. Ya kela tuh. Iya opat bungkus, iya genep bungkus. Cepeng. Mana nung tadi dua bungkus? Ya, dua. Tuh, kadeukeun dua bungkus. Eta opat, tapi opat tadi dua. Jangan pas genep. Ah, biar tidak dapat kulkasnya. Nah, gitu, mohon. Tanya terus mah lah lami-lami. Sok pulungan mau jantan dia teh. Eh, talem teh sok itu. Halus. Eh, semua kan. Bade. Nah, lain sih mah dadah. Eh, iya deh wae. Tadi tos kitu anu naros seueur anu naros. Lain biasana orang balik latihan ngeband teh kasih mas itu meuli. Hayu ye. Ngeunah teh ye. Ih. Teu apaleun. Oh, pedo ieu mah. Bisi ya, komo pemain band. Ya, biasana pemain band sok ngesang. Ngesang, bener. Ubaran ku tales. Carana dibalurkeun. Wah, garing. Atuh, atuh. Dua bungkus, dua bungkus. Nyobaan, keur budak. Biasana mah favorit, budak kurang teh kana tales. Oh, komo diberetan. Dedeyeun. Ih, ubaran mah bungkusna. Sabungkusna 15.000. Ka pemain band mah beda. Kayak setor kredit ieu teh. Cash. Apa hadiahan ya mah tuh kemes tuh cepeng heula ku akang tah abdi mungkus deui kitu urang teh kedah kerja sama yang baik istilahna mah ini gawe kitu teh nu balanja teh kumaha ih kedah kitu kedah kerja sama urang teh ulah sok sosoranganan senang teh kudu sarerea tuh dua bungkus lah
Dua bungkusnya. Dua bungkus mah sakuan leh nya. Kitu artos nah kan. Oh, duitnya. Nya, sakuan leh tong diplastikan. Amis lah plastik pulangan teh. Pulangan atuh nya bener. Ker ongkosnya. Ya, nuhun. Tah ayo polanya tadi keresekan ku makan teh. Itu dah. Ih, teu geresekan eta. Keun bae ku kulutus oge teh abi nu kenging nguntung mah. Sekuat ah bisaya nu eta ah bisaya nu datang ke tugas bubuh zaman ayeuna mah geuning milu dagang teu aman. Sampurasun rampes ala abah tos di mana amu aduh tepantas nah biasa we jangan amu majeng abah teh tos ngoret di huma teh atuh urang teh tadi teh ngagali uing taleus taleus biasa we ambu jeung abah mah kitu mun aduh rajinnya si abah mah tos sepoge dirinya jang mun saya batah jantan mengembangkan non kuliner dalam negeri talusnya. Iyo, talus aterna lo, masep iyo, talus aterna ta. Kek sakedap Mas Diro. Ulah getas harupaten, ulah ayah unek. Eh, kamu abah parantos maruli? Nya tiga bon saya. Suwi pak. Nah gening. Mohon paya pak. Tapi barang ngap gitu ayah nao sep gitu sep. Mas Diro. Abah amu punten. Cariosa nama panjang ya teh. Namung singket nama. Ya kia. Tapi kumaha upami urang cara harik helak. Caranya tuh. Hingga sangat kejadian. Kini urang cara harik helak. Mohon. Maka sepuluh bios. Ya sobat tuh. Abah di dia. Ayo balade ngalobrol masak pe atuh. Da ambu mah pan bade ngaliwet teh apa? Enya, kada pai sudah. Sama bade ngaliwet. Sama tarasina nyawunya. Kan tolah lah tuh Abah dari liwat tesareng sambal tarasi mah teu pedo nya Abah nya. Nyawana. Tapi eta ku ambu teh bade di sepan heula nya. Ka arantosan teh nya. Ka ambu mah ka dapur heureuh. Mangga ambu, mangga. Sok sekalinya mangga ku mangga tapi calik ti dieu Abah. Oh, sok atuh Abah paling di teh Abah. Abah di tah di tengah. Aduh. Kieu Abah. Kumaha? Nalika Asep nuju gubaran Mas Diro di Rorompo. Mas Diro teh ngumbarkeun sadaya naon anu di jadi unek-unekna. Unek janten unek-unekna. Ari inti nama kieu Abah. Cing kumaha, Asep? Ieu Mas Diro gaduh usaha sepantales. Oh. Anjeuna diajar usaha sepantales ieu teh Kakang Agan. Oh, panaina dirinya bener ras Kang Asep. Terus tadi Abah nuju ngubaran Mas Diro di Rorompo. Ujug-ujug aya SMS ti Mang Boso. Ti Boso. Muhun anu nyarioskeuna teh nyuhunkeun di hampura. Hampura. Pedah naon sih? Anjeuna ngaraos dosa bah ngiringan rencana Aki Udi sareng Kang Agan ngarumpak Mas Diro. Malihan mah bah Kang Agan ge ngaliarkeun talus atel ngabejakeun yen usaha Mas Diro sepantalusna teh dibere formalin supaya tong aya nu meuli abah. Tah eta anu dilakukeun ku Kang Agan. Oh, kitu. Lah, rasana Kang Agan? Sumuhun rumaos abdi Abah. Syukur pisan jujur mah kitu. Memang kuduna jujur kitu pan aya dinu dabuhan Gusti oge. Dini Surah ka-12 ayat anu ka-6 A jeung 18 A. Sok asal pasagera. Kenapa? Oh, mohon atuh bae kawasanya na ka kitab ieu. Siloka anu ka-12 12 ayat anu ka-6 A jeung 18 A. Kieu unggalna panungan ku Agan. Kitab Siloka 12 ayat 6 A. Ucapan-ucapan jelema jahat mah nyilakakeun. Tuh. Kalas ka 18 A. Omongan anu teu dipikir heula lir pedang nojos jero ngarah heutanana. Jadi lamun pikiran lamun eta teh ngajelaskeun naon ngaliarkeun tarus adil eta teh jahat pisan. Oh kitu nya Abah anu ampun teu atuh ka Mas Diro abdi teh da
kalon gitu kapoekan gitu istilahnya ku zaman ayeuna nya Kang Asep Abah oge di dieu nu janten saksi abdi hatur nuhun tos ngajelaskeun kitu Abah abdi teh kapoekan kitu sumuhun kumaha Mas Diro henteu ngunek-ngunek deui ayeuna mah terus Bah Bah abdi oge kraos keneh Bah sarira abdi teh seueur tatuna ngasih ngunek-ngunek nuhun Mas Diro ya. Memang ari kahayang daging mah nafsu urang lantaran kajadian anak ieu muni nyerikil oge eta sakitu nyararina pasti unek-unek kurang nafsu anu luar biasa hayang males muhun Pak eta Pak tapi ari dawuhan Gusti mah sanes kitu eta teh awon ceuk teh Gusti teh teu meunang unek-unek teh nya aya geuna di firman di dina dawuhan Gusti atau firman Tuhan aya dinu siloka 17 ayatna ka 8 dangukeun regepkeun sing mantep renyepan Bandungan mangga kieu unggalna siloka 17 ayat 8 mun hayang dipikaresep kudu daek ngahampura batur nu salah ka urang munak-munak bae kana kasalahanana mah keur nyobat ge bisa pegat deuh leresnya bae eta jadi ngunek-ngunek teh awon pisan ku Gusti teh. Leres Bah, leres Bah. Abdi rumaos Bah, tos ayeuna mah abdi tos terang. Heeh. Abdi pangandikan Gusti, abdi tos nampi Bah. Jelas Kanti. Kumaha dinu hate ayeuna ngunek-ngunek keneh? Tos Bah. Tos teu ngunek-ngunek. Tos. Tos teu ngunek-ngunek. Sok ayeuna mah geura sasalaman. Silih hampura disaksian ku Abah jeung Asep. Naos-naos. Ya nama masih karawas kene kan jadi nama sama dan terjadi masalahnya tapi hati orang bunga orang is ngampuranya mohon Bah ya gitu jadi ulah nepi ke tedaik sare tedaik dah lontaran ngunek-ngunek sok sok silampura itu Mas Diro hampuranya hampuranya orang gak nama diwit samet ayo nama orang mulai rendah Gusti usaha sukses usahana gitu ya pangenten Bah ieu teh tadi urang teh tos ngabandungan ti awal dugi ka akhirna kumaha ieu teh anu ngawitna tinu tales tah si tales teh hawa tosnya Bah tales eta teh padahal berkah ti Gusti namun ieu mah lepat talesna teh ngaliarkeun tales atuh si tales teu pupuguhnya Bah nu utamina mah nu lepat teh saha jalmi nya Bah nya di dieu teh tadi parantos munel para miarsa tadi di sami-sami nu ngabandungan kumaha di dieu teh Kang Agan panginten Kang Agan ulah di ulangi deui ulah malikan di model kitu nya mari kata anu tales atuh sami-sami tengah batur tadi saur Kang Asep nyawat ka batur nyawat ka batur teh sami sareng nyawat ka hukum Allah teh eta teh mari urang teh padahal urang teh kedah mupusti atuh ka Mas Diro urang teh kedah naon sok sanaos urang di mitena urang teh kedah kersa ngahampura kitu panginten ya pamirsa nu tiasa dicindekeun dina prahmen dina danget ieu atuh mung sakitu anu tiasa didugikeun mugia janten berkah kanggo urang sadayana sadaya acana amit murud nyuhunkeun atuh Abah mung kasih dinu doa wae kangge sami-sami mun atur nuhun Gusti nu ku abdi semasiang kalawan ungi nyangakeun anu karbungan dosa oge nu ngahampura dosa ku Gusti sadayana dipika deudeuh dipika asih Gusti sadayana ku kituna Gusti mangga abdi-abdi berkahan sadayana naon anu parantos dugikeun sing jadi pikeun enteng kang masyarakat anu ningali sadayana janten hal ieu teh geuningan urang kudu sri hampura. Hatur nuhun Gusti, salamina Gusti ngajari ngapi ngajaga ngariksa ka abdi-abdi sadayana anu percanten gumureup ka Gusti, anu ngesto ka Gusti sareng sate ka Gusti. Hatur nuhun mun dilebet Gusti anu diparantos ngadoa. Amin.